Mang, gening kamari babaturan abi nu meuli motor teh. Duitna menang menta ti kolotna. Ya wajar tuh, karena lagi budak kolot. Ya wajar deh minta mah. Ah, abi mangke jaga mun hayang meuli motor. Arek nginjem kajen nginjem ka batur, moal ngariweuhkeun kolot. Pinjam ke saha. Saha we mah. Asalkan nginjem pokona mah teu ngariweuhkeun kolot. Ya alus atuh, mun boga pambadegan gitu mah. Alus, berarti di dinya teh jelemana mau tekar gitu. Hayang usaha sorangan gitu, mau ngarebeulkeun. Alus. Emang memuji. Kala-kala. Tapi lamun misalkan di dinya nginjem duit ka batur, anu mayaranna saha? Si emak jeung si bapak. Atau keneh-keneh mau eta mah. Aduh, ngarebeulkeun kolot eta mah. Kayak di dinya pikiran di kumaha. Dasar. Cuma teh heueuh. Tekar, nginjem mayaran sorangan.